kira. Nyai cinta kadinya. Habis jumpa kalawan janji, mampu gak salah kita ilah mulain kemanehanana. Karasa bahasa malam minggu, manehanana nganyangka itu, kebenaran bapak kerewe, mama kelalajo, manehanana datang gak tiup tina korsi. Tulisnya bakal nalengen, nanya ngegetah teh hati teh, tulis suku nanti tumpanggen kena tuhu. Saha lelaki ngarana teh? A-a, Samili. Oh, tadi. Isi gula. Tarik, mana yang nyebut oh deh. Iris. Samili. Kasepnya? Cangkung letik, mama. Tapi mama ningali mah. Jika sopan sepian nih kasepnya kayak gitu. Mata nenek ngegedebak-gedebuk. Tengah peting kita daikan es. Gulang-gulingnya kemelekaan lembat tingnya tuh. Terus? Tiba langit tengah dahar tewe dawa dengona anjur malah ningungkul. Es tetibla datu mila loba wae. Lain udah tak sakit ya ngomong ngetinya. Oh, teruskan lah. Kerek penting nawe ya mah. Gus lila nyai kena ku cinta. Gus lila gus tilu bulan. Kumala mun aprok tah. Mun aprok ayo tika jauhan. Sok hayang aprok. Ali geus deket, sok kayak es baleng. Alus, alus gitu mah. Eta di tangan oke. Okay. Ha nyai. Tong sok kala rese, kada segala urusan teh da kabajiban urang. Moal diayakeun langit tamun eueuh bumi, sakitu we peun ti ibi mah. Kumaha tuh mama? Supaya manehanana teh kaabisna nyangket deh gitu. Lain nyangket atuh. Supaya nyangut. Nya, amna teh da cinta. Samili, bisa ulang aprok ngal poe. Da anya nana sok itu mau oleh-oleh amali oge nanak bonteng. Naon? Lain ku mang erakeun nya ka kabogoh mau jinjing bonteng aing mah. Na keur naon eta nyai? Oke da. Ni tahtani meureun ka nyai mata kitu ge. Di tahtani. Ari tuang rama aya keneh nya. Aya. Karena naon damang mah? Sewaktu-sewaktu tani, sewaktu-sewaktu nyupilan mobil. Itu yang abdi. Bisa berapa kali sambil ingat yang nak itu? Masa malam Sabtu kaji itu. Kebenelan emak jeung bapak ke ayah di tengah ayah meja. Kolsi opat. Abdi belah dia. Kang Samili belah ditu, bapak belah kencak, mak belah katuhu, luhulun meja ayat cau amon. Kang Samili itu sukunutin itu cicing, ya nanti nincakan ya kan nyai. Efeknya salah nincakan itu kan suku bapak mulun waktunya ini tak dapat cai Kang Samili kakek lakon. Gas, nyai lu gitu mah tau udah ceritakin. Pagoh mulun nincakan itu teh. Dasar budak ini. 14 tahun umur teh? 11. Zaman Jepang kita ingat ini mah masalah polusi yang dengan canda bahasa itu kayak ayah kita ada kaki polong di kalau ayahnya nyaho ini dukun teh ngalak kan ini mah bogoh dah ih laki itu nyai dan tak terlalu kata gawat dari tak itu nyai selebor cicing udah selebor cicing salah dari tak itu gerak budak cicing ya selebor misek faktor di bawah mana yang kemudian misalnya selebor mah. Hayang kawin bulan mana? Abdi ada nyanak iya, nyanak menyan. Sabaraha? Setengah kilo. Minyak air mata duyung, hiji, seluruh 10 lama. Yang potlet Kang Samilina di calap. Tekudu kiki tua, asal geus kacatet ngarana, pasti laksana. Kadia karep? Iya. Turutkeun mama? Iya. Runcang denge tamah kadengde. Runcang denge tamah kadengde. Jeru turun ngarontok tungul. Jeru turun ngarontok tungul. Cat ungah ngarontok tihang. Cat ungah ngarontok tihang. Sinau lain si manuk. Sinau lain si manuk. Silalantang lain hujan. Silalantang lain hujan. Saha nu pohok kakejo. Saha nu pohok kakejo. Saha nu paler ka pare? Saha nu paler ka pare? Manan paler ka awaki? Sok?
Manan palel ka awaking. Tuluy kan kana ieu Nyai, asihan aing si Pucuk Gadung sataruk nu matak diung, sasoe nu matak lewe sumerbet ka hate, sumerbet ka peujit bulah belit kana bitis, dug dug wer, dug dug wer, tilu kali. Apa Nyai ge? Kudu poe naon ngaplokanana? Ke. Pokoknya mah Nyai ulah ngaprokan, lamun sami datang ka imah tarima kudu leungeun. Ya, adi geura. Lamun hayang buru-buru Nyai, gimana datang teh? Tok asa sasalaman bedol bawa ka jero. Pun. Ti ibi. Instruksi ya kade. Instruksi langsung, ya. Nya. Kudu sabaraha abdi ka dukun mah duit? Nyai mawa duit mah sabaraha eta? 700. 700. Keun bae, kabatur mah 1000 urusan kieu teh. Ima ngalarisan we nyeepkeun. Sok kedegen duitna. Pulangan. Mak iya 700 pulangan, duit teh kabeh lamaran teh tilu. Ah, ima budak teh Gusti. Manggung maneh teh aya ukanya hopisan, anak saha bapak teh saha? Misja. Si Misja, geuning si Misja. Urang mana si Misja teh nyen seret teh ieu tukang doma. Sanes Misja mana? Di Pasar Jamika. Oh, panjatnya yang seret, terus pegang doma dengan kayu, barangkap jadi sekretaris direktur, direktur, kita tanya lama aja, ayo. Hampura we, Nyai, Nyai, ibi emang dah gitu cecerewetan. Saya we amin tekung si mulilah dio, di mana ngabatuan anak, teteh. Harap jadah siap udah teka aing, di sini kebatuan, kena aing, dan haun gitu lintaran sisor, aing mah. Teka subtoa, terat akai, akai. Hayo kita atuh urang geura ini teh ngaprokan mah. Ayeuna nyos. Nya, Jung. Duit teh. Kewe atuh sekalian geus puguh hasil. Ayeuna duit tempan ieu keur meuli bahan-bahanna di dieu. Sabelah mun teu meuli duit ayeuna kita eyang teh nyampeurkeun peuting teh. Sok. Nyangakeun atosna nampi pada melananya si engah ka anggo barangna. Nah ya budak kan nabina ya. Barang naon Nyai? Kunci kontak. Elmias. Jo. Jajapun atuh kitu ya, di jalan mah. Masih ngomong nak kitu ge. Eta we geuning geus beuning sebendalam geus nyaho kana kunci sama Jo. Elmias bi. Ging. Jo. Ada coba kelak bawa punuknya, lemas punuknya ini mah. Tercara punuk si ya oyah dengan durudun. Siapa ke sepeda karena punuk aja gampung paingan. Siapa es ke sawah pentingan misah. Paribasa dilarang ke dokter tekeng terus sasi. Mumpah mumpwe siapa aing. Yes, ya ngomong itu si kadegeun. Si, sop aneh. Hanga. Ju. Kada si hati-hati Nyai. Di jalan. Ikan ini balik mama bacang. Pakai hui. Ini bika jalan Kang Samili. Kadele wae mana teh? Panona katanya wae ilung ngecala kubung-kubung. Ay ngomong luwi lewai. Duh Kang Samili dadanya buluan. Mis pugu ay kelek nama. Kang Samili buluan dadana. Duh, ini rasa capek. Kabenelan ayah tangkal itu kahalo doan kiala. Kaditu duit beak ku dukun tadi. Gusti Hina Agung dukun di jahat 700-an. Ampun Allah dagang hui dinya. Ah, itu lempang nama tiga Kang Samili. Tika jauh kan? Nya ke semua nyalahan kacili cidat-cidat nage galing-galing nage kumis-kumis nage Nenek. Oh Kang Samili biar akan tas timah Nenek teu aya eueuh. Nya Nenek tas ti lebak pitu di dia atuh calikna tadiuk. Hehehe di dia najukut. Nya laosnya hanet. Aya deui nu hanet mah. Naon?
Bajigur. Kamu setep kan Bajigur? Pugue. Di Kalapaan? Di Kalapaan mah channel. Channel di Kalapaan mana? Ngajendol lu bapaan. Akang kaset tuh. Kaset? Kaset pisan matak neneng bogoge. Kaset mana? Jeng bentang film Sopian. Kaset akang jeng Sopian tukang delman lain. Ih lain. Sopan Sopian bentang film Salakinawati. Kaset Sopian Sopian. Beda saeutik. Ya mungkin beda saeutik misenangkan hati. Mana panangan neneng? Iya. Coba. Aduh, ini aneh. Panangan dicawak, Kang. Ramu neneng limanya. Lima, lama akang lima. Iya. Ramu neneng lemes. Lemes. Ramu akang? Sasa ngalun. Iya. Macul wae, subuh nanti. Wis harapan usaha tani, weh, ngaduk-duk. Nya melak naon anu gancang jadi? Melaka gorengan, weh, anu gancang jadi. Kang. Nau. Ela lek nyalitakeun anu. Tong era-era. Hirup akang, paeh akang nu neneng. Rohani akang, jasmani akang nu neneng. Iya, silah. Sirah nu neneng, sirah. Ilu? Nu neneng. Bibir? Nu neneng, bibir ge. Iya, dada. Anu buluan akang? Nu neneng geuning nyaho. Dada akang buluan. Asa akang ke mani di intip. Iya, beteng. Nu neneng. Bujal? Nu neneng. Ya iya tuul. Neneng, liwat teh nyi, liwat keun. Dan liwatan nawe. Akang teh cinta nih. Moal boga pamajikan lamun lain ka neneng. Neneng teraliar itu penting. Sumpah nage nyaan doma, sumpah doma nini kenjal-kenjalkeun. Lamun neneng masuk heuleuy neneng mah eueuh dina kacipta laki teh masih loba nu datang ge. Sajabati akang kasep ngalempeleng. Tapi akang can usaha. Geun bae da lain rek bobogohan ka duit. Alus, alus. Di ditu yuk ngawangkongna deket gardu ngeunaheun poek. Neng geun bae kana poek. Geun hae neng ngapoek caang ge da. Teu etaheun teu emong. Yuk ditungtun ku akang. Heup, aduh, nangtung Jawa, nangtung Jawa, lain budak Jawa, yuk. Nangtung Jawa, tah. Tah, di dieu ngeunaheun poek. Eta bumi neneng caket. Lamun geus lalabing ka neneng rek nyaeuh. Nyaeuh rek deudeuh. Rek deudeuh. Sapapait. Sama manis. Sabagja. Sacilaka. Akang senang. Rek milu senang. Akang paeh. Neneng kawin deui. Alus kudu kitu lah gulung wae mayit. Sok. Neneng hayang nyaho si hati akang. Hayang kumaha? Cintanya. Akang eta ngalaan sabu? Leina naon daang sibuh teuing eungap. Make jeung paes otot sagala kitu dahar teh. Tilu bungkus. Rek naon ngalaan sabu? Ngalaan sabu eungap. Neng ieu naon? Eta rambut akang gemlukna. Neng ieu naon? Bujang akang. Neng ieu naon? Cacing, aya cacing. Mangga makan cacing. Teunteun, turban deui, turban deui, turban deui. Sieun cacing. Sieun cacing. Sieun. Kadieu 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 ngarangkul akang sieun cacing kadieu. Kumana jalanna cacing teh? Teuing cacing sonari sudah. Aya cacing. Geus kieu. Geus kieu kumaha? Henteu. Yuk ah urang uih ayeuna mah. Ka mana? Akang sabenerna boga bapa-bapaan. Bapa nyaon? Neneng terang dukun porno. Henteu teu terang di mana nya?
di ditu jauh ti dieu. Yuk urang ka ditu. Ah, nya ngadagohan ini dieu. Ulah wayah ngamil. Yuk da malila da ti dege ka ciri mah na kurang leuwih aya 2 3 kilo na. Sok leumpang mah digugusur ku akang ngame gancang. Sok atuh. Cacing. Moal. Cacing. Palanting ngusup teh nu kitu. Heeh. Sok ngusup oge. Di wahangan. Wahangan, wahangan leutik, sancung nuh. Cisadane. Nya kira-kira ngayemeng we cayina teh ngabendung. Anu teu ngalir ka girang ka hilir. Mana lamun hujan mah caah. Oh, sok sawaktu-waktu caah eta oge. Tapi terlalu unggal poe caahna teh. Sok nyiapnya, sok menang. Saumur hirup taradaikeun menang geus kitu teh. Paling menang dijublok mulut. Yuk. Tah, yuk imahna teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Gusti, nu agung tah aya nugraha ti Kangjeng Gusti ti Mataram. Geuning anu datang luana ka dieu nu agung umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma ba'du. Kalian kelebat aya terus. Terus kelebat. Sadayana jeung si Nyai. Nyai. Sok. Nyai geus ka dieu geuning wawuheun. Atos tadi. Sok ngawadul ka salaki teh ngewa. Sieun cacing. Sok calik. Kela bapana ke ka mana bieu teh ka masigit kitu. Da ka masigit wae di mana-mana boga sanal butut ini yeut ka masigit balik weuteuh kitu we. Mah poe mah sore oge. Pikiranana meun meuli mamaha. Tadi dia mah nya eta mamana matak sore ngadukun teh tara tinggal kana ibadah, salat, zakat, fitrah kitu ngagorengkeun batu mah geus mamona. Daerah mah jaman dikelah paribasa cenah meuning imah leuwih sih ngomongkeun batu nya geus puguh ngomongkeun eta teh cicing. Kejelak ka cai. Akan tos ka dia. Minang kang ada bapa-bapaan. Nyai. Sakali. Ah, sieun cacing. Cacing deh. Nyai mah panasaran cacingan teh. Teh gede kaituna. Henteu. Mun teu kadinya. Teh geutit tuluyan. Nya. Cacing kalung. Lain. Cacing naon? Cacing we, tamu cacing sabang saurang. Cacing bangsa urang. Sok dilihat cahina. Tah, ibi tete oleh-oleh barang penting ngadoakeun. Hayang ginanjar kau jeung asal paosna, hayang kajodokeun senang ningalikeunana. Kéo mana sakali ka dieu kadieu. Tuh geuning. Tas di sawah ngeuskeun eta melak sampe, da hayang nurutan cara dibendul cenah. Hor, geus lala, lembe bama. Geus kabawa geuning tabarangna. Mawi, kadieu lah gerak. Ieu di kamar ya. Salang abdi. Henteu henteu, daguan nanya imah. Aya naon mama? Uma, geus. Kita mongkeun. Dibijilkeun. Nya. Atos. Lingga. Jerit. Jerit. Cacing, cacing. Nah. Asli. Ieu mojang anu asli. Sumawana mah kebobogohan-bobogohan jeung batur haray heureuy tara. Geus kawin jadikeun. Moal nyalahan deui mama. Moal. Moal teu satujueun kolot-kolot ti pihak itu ge. Atuh nuhun. Jung, yeuk deui ka itu. Sok dileueut, Nyai. Mangga mama. Hatur nuhun kana jasa mama. Ulah wae ka hatur nuhun can kajadian. Tah, mama abdi teh rek pulang tarima. Geus janji erik mere mobil teh ka mama. Sanajan baneun, bananeun naon ngaranna teh? Bananeukeuneun. Ku kituna abdi teh kulantara laksana ka pidriyat kawin. Ka hiji awe anu mojang asli Parawan Tulen, abdi rek masrahkeun ye duit tambahan di 2000 keur mama. Syukur sing leuwih loba harta, loba bana, sing berlipat ganda gantianana. Komo laun mere 2000 setengah di mah tambahan 1000 setengah deui. Ibi teh puguh teu boga baju geus tilu poe mun aya mah kitamahan we 500 jima. Aya ieu bi Kang Ibi. Jung aya nama ulah lalila di dieu, geura ngahadep ka indung bapa anjeun, pruk kawin sing nikmat ditu, sing hegar kolot mah senang ngadengekeunana. Nya. Kade
dina kawin sing tarapti nya teu cukup ku urang dae kawin mungkul atawa syarat-syarat kawin depan rupa-rupa lain ngan ukur hayang maraban makean ka pamajikan. Nu penting mah ngeunahkeun hate pamajikan. Heeh, ari ngeunahkeun hate pamajikan teh lain pakaian, lain harta bana, lain dunya berana, lain iman, lain takwa. Lain nyata ngeunahkeun hate pamajikan mah unggal penting urang ulah ka mana-mana cicing we di imah, ti beurang di imah, ti penting di imah sajeng kalau ditinggalkeun nya. Nya. Abdi permisi. Jong. Permisi. Arek oge permisi teh abdi. Oh nya. Permisi, Jo. Tah ayeuna mah urang geus senang geus diridoan eta teh bapak kukutan Akang. Nya. Kali ulang bebeja ayeuna ulang kawin. Entah nanggap nanaon topeng Ali teu beunang 100.000, ayeuna 150. Urang nanggap ieu we di Bandung Orkes Melayu Ardahana. Nya. Sabalaha eta? Keuneu kumaha Akang da mah urusanna mah. Nyaho beres. Ayeuna bade ka Bapa abdi. Nya. Yeuh atuh. Yeuh. Mending ka Bapa Akang heula. Entong mending ka Bapa Nyai heula, ame babadamian urang senang. Jauh keneh ti dieu imahna. 2 kilo deui tapi kulempang urang mah da cepet. Tagni geus katempo cet mah hejo. Nya. Di dieu. Kana abdi ti payun. Nya. Alewe sasaha kali ulang we tuaan. Aduh, kabeneran atuh. Pan Akang lek nyalita. Keuning ge gampang ngawangkong jeung kolot mah. Sok. Kari babadamian urang. Lamun poe isukan kawin. Meureun urang bunga-bunga. Meureun urang senang-senang. Dina peutingna. Dina peuting Akang aya cacing teh tadi teh naon? Ke, engke ge da. Aya ku Akang dipangalakeun. Hayang sing loba. Moal mah kudu loba-loba hiji we. Bener pamajikan teh bodo pisan. Yakin mojang asli. Naon mojang asli teh? Nyanyai kan pernah awun tak ka kota laju itu ieu. Asli, dengan lumasakeun abdi mah budak kampung. Kang teng uy ayeuna Akang saleh heula nya. Nya. Di Kamal Payun. Kumaha ke bapa datang meureun ngamek? Talang ngamek dah, heg wae. Syukur lagi gitu mah. Sok atuh bukakeun kamarna. Sok ieu seplekna. Untung tepat buka kolong lanyang. Di kolong lanyang aya cubleg lisin. Engkang lek dahar heula. Ah, Akang mah dahar-dahar mah aya geus asup ka kamar mah tarawani dahar. Sok Kang bobo atuh ngagoledag. Lain kitu, untung nyangkuban nangkalak tak kitu. Pencetannya ku nyeneng. Mau ayah cacing? Mau, sok pencetan. Aduh, awal lalu beluhur. Mas, lah kena suku. Urut tabrakan atas suku. Urut tabrakan waktu Akang nanggung suluh. Tabrakan yang tukang sate. Oh, mas. Iya, kalau mana kena tuku. Iya. Terus, beluhur, beluhur. Kena ping-ping, iya. Iya. Aduh, terus, terus. Kahanap dulu. Aik kahayap, Akang mah. Aik gue kahanap oge terus. Aduh. Sukuna batekan. Setiap-tiap anu nyolodor batekan kabeh. Nya, iya lama batekan. Iya. Genda budak iya lah, bukanya ho. Iya cing ya. Sok. Iya jali di. Sok. Iya, terus. Cijangkungna. Duh, bisaan budak teh. Iya inung sukuna. Setiap-tiap anu nyolodor batak we. Kali suku anu kencet. Sok. Duh, ima etan. Iya, terus. Mun dikite kang kuku teh. Keongeun hese. Hese dikite na tepak keongeun hukul na kang. Tata, inung sukuna. Kali dia tuh, Akang nangkuban. Nangkuban sok. Sok. Pencetan bujul Akang. Lain bujul, imit. Nya, mimit, ayo. Sok. Tincakan, tong. Entok. Kana tongongna. Tongongna. Bapak can datang. Encan, ayam ting tong datang.
Lamun datang kumaha? Kalau ngamuk sakai gua ayah asa jeung akang. Aduh, beneran. Ieu aya di kampung anu teh. Ka taraf pahare, oreh deui nyaho-nyaho. Aya sen oge. Aduh. Berat jeung nyai bisaan kana mijit. Geus biasa. Sok akangna maliti. Malik ka dieu. Nya. Buka acuknya Kang nya. Gila ku akang bukan. Aduh. Kaluar kesang batekan kabeh. Batekan we. Sakira-kira mah tanyak tunjuk. Kawa sang-sangna. Iya batek. Kelawanan. Talana na di. Akang make celana lebet. Make tadi teh cacing di dieu nya. Cacing lagi. Nyai bisa ngaji? Bisa. Nyaon teu aksara ba? Nyaho. Kumaha? Meluk cara tanuk. Aya alif? Cungakang. Nya. Batak we anu cungakang ge. Nya. Bapak datang, Can. Can. Kenya datang bapak ge jang mau ngamak ge nyai masuk salah di dieu. Nya paraena mah jeung lalaki jeung akang. Teu moana naon. Eta ka mana di mencet? Na pinting. Sok nyai bobo eno mah di dieu. Alim. Nya alim. Oke cinta akang. Nya atuh. Sok. Beladinya beladinya. Belaka tuhu. Pandangan akang atuh entong di logo dorokeun. Keun bae dari korai ngalogodor. Sok. Aduh. Kakala neng mah sale. Jeng pujaan hate. Neng na malik ka dieu. Ka dieu? Nya. Tah, jadi pahaleup-haleup. Nya. Naon nu kieu, Neng? Hey, nu kitu cacing. Sanyana nu kieu teh lain cacing, Neng, tapi kunci. Mana kunci sagede kitu? Kunci mah gede geus kitu cacing eta mah. Dan nangis menang ningali kunci mah gede. Heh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